Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pendak deui sareng Bapak dina kegiatan diajar basa Sunda kanggo minggu nu katilu. Sateuacanna kumaha sarehat, nuhun upami sehat mah. Kanggo minggu katilu ieu urang diajar ngeunaan struktur biantara. Sateuacanna engke tiasa ditingali contoh naskah biantara. Nah, tapi sateuacan urang pedar contoh biantara hideup minggu nu kalangkung tos dirugikeun perkara eusi harti ciri tujuan struktur sareng metode tah ayeuna urang pedar naskah biantara teh contohna siga kumaha. Tah sabada hidup diajar biantara dipiharep hidup tiasa nganalisis eusi struktur jeung unsur kabahasaan teks biantara. Sabada diajar materi biantara pikeun ngaronjatkeun kamampu jeung kaparigelan nyarita di hareupeun jalema rea. Eta tujuan pangajaranna urang diajar materi biantara. Ayeuna di dieu aya contoh teks biantara. Tah mangga ku hideup tiasa dibaca, tiasa diteuleuman naon eusina, kumaha tata basana, kalimah nu digunakeunna siga kumaha, naha lemes, naha kasar, naha sedeng, siga kumaha cara nyeratna jeung sajabana. Ieu mangrupikeun hiji contoh kanggo hidup diajar. Tah sabada ieu rengse aya sababaraha patarosan nu kedah direngsekeun ku hideup. Ieu diantawisna ieu aya 2 nomor kahiji cenah jadi diterakeun mana nu kaasup kana bubuka eusi jeung panutup biantara nu tadi dibaca. Tangtukeun tanda paragrafna nu maana tandaan, bubukana nu mana, eusina nu mana, panutupna nu mana, paragraf kasabaraha hiji wae. Teras aspek analisisna naon anu ditepikeun perkarana kira-kira masalah naon anu ditepikeun tadi, kumaha suasana dina berita eta teh, dina berita anu ditepikeun dina biantara eta rek nepikeun naon wae cenah. Terus kira-kira ceuk hideup eta di hareupeun saha ditepikeunna biantara. Tah ieu diantarana materi nu bakal dipedar ku hideup. Saterasna sabada rengse eta tah hideup wayahna kedah tiasa ngadamel. Nah, tinggal ningali contoh seueur contohna teks atanapi naskah biantara naha dina buku, naha di internet, seueur contohna. Hideup tinggal nyerat contohna ngadamel contoh biantara teras oke dipaluruh dipilarian mana nu kalebet salam jeung ucap syukur dina bubuka, salam hormat, salam pangajen dina bubuka. Kumaha bubuka carana teras eusina siga kumaha naon ari kacindekanana. Sareng panutup tina biantara eta model kumaha. Dicirian ku hideup di naha bade diwarnaan, naha bade di garisan handapna, diserat dina folio ku hideup gemleng teks biantara lengkep di awal dibikeun ka akhir. Wayahna hideup diajar ngadamel. Oke, sakali deui ku hideup dititenan naon wae anu kalebet kana salam jeung ucap syukur, salam hormat atawa salam pangajen, nu mana palebah mana paragraf kasabaraha nu kalebet kana bubuka eusi kacindekan panutupna siga kumaha. Tah eta pancen hideup kanggo minggu anu ayeuna. Ya, upami teu ngartos, upami kirang paham, tiasa ditaroskeun ngalangkungan nomor WA atanapi email kantun ditaroskeun wae ka wali kelas. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.